Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nomor 4 nih. Nomor 4. Nomor 3 atas. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza ari eta al-adabul 'amatu, adab secara keumuman. Min rifqin tina silih artosna nyata silih nakar pengertian. Min rifqin tina pengertian fil muamalati tina dalika muamalah. Wa talaqati wajhin sareng larah maina wajah. Wa karami qaulin sareng sayana ucapan. Wa taqdirin sareng silih ngukur. Wa ihtiramin sareng muliakeun. Wa hiya arifin fil muamalati wa talaqati wajhin wa karami qaulin wa taqdirin wa ihtiramin. Eta al-mu'asyarah disebutkan anak yaitu mu'asyarah, sistem komunikasi rumah tangga. Mu'asyarah bil ma'rufi kalayan saya allatinya al-mu'asyarah salatul lati amara al-partos marintah insyaallah Allah biha kalayan allati bi qoulihi ta'ala fi qawla Allah ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf wa'ashiru sareng komunikasi anjeun hunna kalayan garwa bil ma'ruf fi kalayan saya. Surah An-Nisa ayat 18. Wa hiya sareng al-mu'asyarah eta al-istisa'u silih wasiat bil khairi kalayan kasayan. Alladzina al-istisa' siratul ladzi amara al-qardas marintah bi kalayan alladzi sa'a rasulu baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-azimu al-minulya fi qawlihi ila sabda baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wastausu bin nisa'i khairan wastausu sareng kegah pasihkeun
wasiat anjeun binisai ka bojo anjeun khairan kana kasaya. Wa hadhihi maka ari ieu rifqin fil muamalah talaqati wajhin wa qarami qawli ila akhir. Eta jumlatun merupakan jumlah minal adab ila adab al-mustarakati anu bersekutu baina zawjaini di antara suami dan istri. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wahid. Hadratal mukaramin wal muhtaramin jamaah ta'lim malam Jumat anu dihormatan. Sadaya puji milik Allah Subhanahu wa taala, shalawat sinaran salamna mugi kahaturkeun ka baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluargina ugi ka para sahabatna ka sakur-sakur jalmi anu turut tumut ka mantena. Mugi-mugi urang sadayana kalebetkeun jalmi anu saleh sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Anu salajengna nyaeta adab secara keumuman. Rifqin fil muamalah. Anu namina rifqin fil muamalah nyaeta masing-masing teh biasa menghargai boh istri ka caroge atau caroge ka istri. Sekecil apapun kasayang anu dipidamel ku pasangan urang, eta teh dihargai ku urang. Sanos terkadang belum memuaskan gitu. Ari kahayang istri teh gaduh caroge gede pahalana, seueur tidak pasian nafaqah. Ari caroge eta teh tos adu belajar paling pausna. Tos ngaluarkeun sanes kanten pengalaman pangarti sinar tanagina kanggo milarian nafaqah paling pausna. Ari eta teh tersebut gitu kan teu pas. Ari pangaku 10.000 pangalaman 2.000 jadi kirana 8.000. Tah kadang-kadang istri eta teh muru eta teh. Kadang-kadang istri eta teh muru da anu ditinggal 2.000 sanes perjuangan. Padahal upami ditinggal dina kitab minhaj dina nalika ayat dilema kehidupan rumah tangga sapertos itu antara pangalak sareng kahoyong eta teh da acan cumpon, maka saena istri eta teh tinggal ka carogetna nyaeta perjuanganna angkat damel kampung kuih tahun 12 kuih kan kira-kira hari teh ngingkeun gajina mun 2.000 rupiah kan gitu istilahnya. Maka di paling istri eta teh ulah tinggal karena 2.000 nah, tapi ditinggal karena tanggung jawab sinar perjuangan carogetna. Anggur mah misalkan anak teh kieu istri bener kecewa gak kemarin nganggur ngantosan anak dibumi gitu kan. Ada begitu sumbing carogetna kesalulu kalayan kawannya. Ari kawan istri bang butuh 10.000 caroget nyandak artos eta teh 15.000 meh aya lampungna kan gitu. 10.000 kanggo bayaran pangabutuh 5.000 kanggo jajan kan gitu. Kahoyo mah gitu. Janten misal pina akang teh gaduh istri dina nalika Mas yang nafaqah sakedik eta teh dibalikan wae eta teh memang itu kekayaan rumah tangga eta. Jangan aya sulit marah paena istri teh upami aya lalangkunganana. Tapi tina nalika urang teh hoyong pasian lalangkungan tina nafaqah eta teh abotna ka bina-bina eta. Malihan kadang-kadang urang hoyong masih nafaqah sesuai kalayan pangabutuh eta teh berjuanglah luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kumari itu seueur pameget teh pondok umur teh. Seueur pameget pondok umur. Kumari tekanan batin, tenaga diporsir, pikiran diporsir.
tos teh misal gimana nyandak kakumitet nyandak bebenangan eta teh wah eta teh sedina minta ampun sieuna eta teh kabina-bina dina nalika urang teh angkat teh tujuan anak bade damel atau pinau bae ari teh tina tempat damel urang tina tempat dagang urang paling kostat nyandak batik nyandak angkos bade kuing kabumi eta teh sieuna kabina-bina eta lebih sieun dibandingkan patepung sareng duit gitu. Jadi patepung sareng istri sorangan eta teh sieun kabina-bina. Jangan aya nak salaki sieun ka istri eta teh sareng sieun julutna sanes. Tapi sieun tidak nalika setiasa masih anak bapak saluruh kalian para butuh alih-alih rasa ari, rasa wirang, rasa sieun eta teh pagawa ganteng hiji. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh rasa anu karasa. Janten tambah langkah bade kabumi eta teh singgahna ka bila-bila. Mun teh amah hayang teknologi tebih gitu kan. Ulang lagi duwi kabumi bukan bisi kataosan. Begitu sumping sarogena kan otomatis disuguhan saya bareng tumal bebenangan itu Pak gitu. Tidak nalika bebenangan pas banget kurang gak jawab lagi. Alhamdulillah bebenangan wopaan gitu. Tapi tidak palabah bebenangan halah muslim lagi gitu. Saya anu tadi disuguhkeun kamu minum kurang eta teh dan dibahekeun ku anjeunna dinarai kurang eta teh dibanturkeun we. Gawe naon atuh kaluar imah ari teu bebenangan mah gitu. Mending cicing di imah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, rumah kali kalau sapertos itu teh awet berijing raja. Saroge nak pinuh kalian tekanan batin ka di dunia itu. Kita betah cicing di imah ningali istri eta teh masya Allah sieuna teh kabina-bina. Eta teh model itu eta. Berarti hartosna kenapa saroge seperti itu misalnya? Saroge pisah kelana ngaupak karena aturan paling polos atau petah kena di luar dibandingkan di bumi boa saroge eta teh di rumah tangga penuh kalayan tekanan. Misal kelana urang eta teh damel jantan sales kan biasanya aya target las ya. Urang ditekan ku target mah kadang-kadang teh pusing. Tapi sakumaha ditekan ku gunungan urang ku atasan urang tidak nalika mencapai karena target orang itu jadi masalah gitu kan yang dulu tadi. Paling pusingnya itu tidak nalika orang ditekan target itu garwa orang istri orang. Eta pusing kabina-bina. Bapak pokoknya kudu minggu hari nanti bebenangan sakit. Usabab bayar sekolah, meser beas, meser baju dan sebagainya. Pusing itu kabina-bina. Jantan galak keneh pamajikan dibandingkan galayan gulungan gitu. Dikasihin keneh pamajikan dibandingkan galayan gulungan. Jadi di bumi teh gulungan kurang nyata pamajikan kurang. Tah, makanya misal karena upami sangat gulungan pamajikan. Pertama kali aku kena di nyata nikah. Amin jelas hubungannya tak? Hari ini jelas hubungannya. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh tekenging sapertos kitu teh, tekenging. Atanapi sabalikna. Ayeuna caroge eta teh menuntut istri teh geulis bae misalna. Montok bae misalna. Padahal kedua putra tos 5 paripos, eta teh tekenging eta teh. Da aya nak geulis eta teh kudu dimoralan. Ayeuna bade geulis kumaha ari istri tahan moralan ku caroge teh. Ari caroge hoyong istrina geulis ari teh korekna kabina-bina gitu kan. Hartosna biaya perawatan kulitna, manikur, bidikur. Eta teh artos eta teh.